Urang dicontohan. Aya ajengan ngabahas fardu wudu. Ibu keur malaweng, bapak keur malaweng. Cek ajengan fardu wudu nomor 4 teh ngusap saeutik dina sirahna. Ai keur malaweng kadanguna kumaha Bu? Jawab. Nu kaopat teh pamit telepat saur ajengan toronton di pasawahan teh nyaeta ngusap sirah anu leutik. Begitu wudu usapan we. Usapan we. Cing kira-kira batal teu? Bener teu wuduna? Henteu. Nu kaduana. Dina hiji waktos ibu-ibu jeung bapak-bapak hadir. Cek ajengan, ibu bapak memeh sare teh sunat kudu nyusur heula. Kudu naon cenah Bu? Kudu nyusur heula. Kadenge ku si aki-aki. Eta si aki mah lain nyusur. Naon cenah? Nyusuh heula. Bismillahirrahman. Alhamdulillah. Si aki uih ka bumi, ninina ninina saur ajengan di pasawahan. Memeh sare teh kudu nyusuh heula. Terus eta si aki teh ngempeng, genyol, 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 genyol.